Sallallahu alaihi wasallam. Kami mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban. 264.000 hari pengeluaran non masih ayat seueur anu kedah di tinggal Lisbang sareng Balokan anu mangka acan rapi. Oke, non kita minta sama Allah mudah-mudahan Allah memberikan ampunan untuk dua orang tua kita yang sudah berpulang karena pembawa. Ini orang tua. Jadi insyaAllah untuk orang tua kita yang masih Allah berikan panjang umur, mari sama-sama kita doakan. Jumlah keseluruhan 154.000. Sareng pengeluaran la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma sareng para pemudi anu sami kusim abdi dihormati, anu alhamdulillah dengan takdir Allah subhanahu wa ta'ala urang tiasa kempal di tempat anu insyaallah dimulyakeun ku Allah di tempat salah satu makom waliyun min awliya illahi ta'ala nyata syaikhin al-kiram Syekh Haji Abdul Ateng Raksa Kusuma. Oke, anu palih wetan Syekh Haji Abdul Kahfi Aulia Kusuma. Oke, anu di keramat tonggoh Syekh Syekh Ahmad Sanusi keramat rumpin tonggoh. Oke, teka gantun salawat sinarang salam pamugi selalu dicurah limpahkan keharibaan baginda alam Habiban al-kiram Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka keluargina para sahabatna, umumna ka urang sadayana sebagai pengikutna anu insyaallah menanti syafaatna di yaumil kiamah. Amin. Ma'asyiral muslimin jamaah haul rahimakumullah anu kuji sian abdi dihormati. Langkung tipayun sim abdi anu pertama ngahaturkeun nuhun ka sadayana para tamu undangan baik anu caket maupun anu tabih anu tiasa nyempuanan kena undangan dina acara haul Syekh Haji Abdul Ateng Raksa Kusuma. Mudah-mudahan kempelna urang sadayana aya dina rahmat sareng ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, teh hilap sim abdi nyuhunkeun dihapunten boh bilih seueur kakirangan dina segala halna baik dina jamuan atau napi tempat karena ia acara lain acara pribadi tapi acara bersama. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sim abdi nyuhunkeun diapunten sebagai pengurus makam Syekh Haji Abdul Ateng Raksa Kusuma. Mungkin seueur kakirangan baik dina pengurusan pengurusan perawatan oke dina salan sanusanesna sakali deui ka sadaya jamaah jamaah haul. Mudah-mudahan siap tiasa ngabukakeun pintu maaf anu saluas-luasna.
sallallahu alaihi wasallam. Kami mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban. 264.000 hari pengeluaran non masih ayat seueur anu kedah di tinggal Lisbang sareng Balokan anu memang keacan rapi. Oke, okay, non kita minta sama Allah mudah-mudahan Allah berikan ampunan untuk dua orang tua kita yang sudah berpulang karena pembawa punya orang tua. Jadi insya Allah untuk orang tua kita yang nasi Allah berikan panjang umur, mari sama-sama kita doakan. Jumlah keseluruhan 154.000. Sareng pengeluaran la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.